Din. Naon goblok? Murah Din aing ka dieu teh. Naon sih rek naon? Aing pinjam duit. Goblok aing mah. Atuh aing sama wae aing aing kalumang Cekek. Ieu ulah ulah di bidang atuh meunang hese-hese. Oh, bener ieu teh. Oh, digablek. Aing hayang ngopi atuh Dit. Bae. Mana ngopi ngopi? Eh, kopi tah, eh kopi. Duit mah bener sia teu boga. Tiga, 30 kopi ngopi. Aing. Sia mah sok kitu aing sok. Ulah kitu bener-bener jeung atuh jeung babaturan mah sia teh. Aing aing sia aing eueuh rek naon nu dibikeun sia atuh goblok. Oh nya piraku semeuni ka teu eueuh pisan atuh. Sia mah sakalian uing nginjem duit ka aing. Oh, nya kumaha deui pan aing loba pangabutuna atuh Din. Eh sarua aing pangabutuh mah loba goblok aing sia. Kopi naon ieu teh Din? Hideung kieu kawas aing ieu mah heuh. Oh tiga sia hideung. Heeh. Oh sia hideung nya. Halusnya. Halus. Aing oge. Teh kadek kapal apa sia kadek ecan. Nah, eh termos goblok. Kumaha lain cicing.